Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qadara alaina bil jamaah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahul huda ila yaumil qiyamah. Rabbi israh li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, fathan kabiro. Allahumma afhimna bi fahmi nabiyina wa hibdil mursalina wa bil ilhamil malaikatil muqarrabina. Allahumma akrimna bil fahmi wa hibdi wa qadu'il hawa'iz amma ba'du. Lampung tipayun urang sami-sami panjatkan puji kadatnu maha suci Allah Rabbul Izzati. Muja kadatnu maha kawasa disarengan syukur ka Allah nu maha gopur. Solawatku disarengan salam, mudah-mudahan dilimpah curahkan ka junjunan alam. Nyatana habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakula wargina ka sohabatna bahkan ka urang sadaya selaku umatna nu senantiasa berusaha ningkatkan ketaatan terhadap ajaranan. Wadiah balad galu dimana wa ayana nu kusungkurin dipehormat. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Ina enjing-enjing ayana urang sadaya masih tiasa patepang. Sok sanaos melalui udara, mudah-mudahan upat tepang mengurang dina saat aina singa janten keun wasilah, singa janten keun cupang lantaran hiji ku Allah Ta'ala dipanjangkeun yuswa bari sehat, dibasihan kakiatan iman sinarang Islam, dibasihan rezeki nu seueur tur pinuh ku barokah Allah, dibasihan keturunan anu soleh tur soliha, dibimbing ku hidayah taufik serta magfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadaya wadia balad galuh nudina saat ayina anjinan diuji ku Allah ku tedamang. Mudah-mudahan ku Allah Ta'ala dipasihan kesehatan sabihara bihari, dipasihan kasabaran, katabahan, salawasna ayadina pertumbuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu rama urang sadaya wadia balad galuh nuparantos mulih karomatullah. Mudah-mudahan anjina ya di alam barja ditampi iman Islamna, dihapunten dosana, ditempatkan di napatamanan sorgan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nas'alukal ijabah mibarakati umil Qur'an. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu ilas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa dia balad galu sadayana nuju mancor dina saat ayeuna wabil khusus kana Bapak Aga Tigobras, Bu Eti, Bu Oo, Bu Uki, Bu Es, Bu Umi di Gunung Mareme, Pamah Nabila, Pak Hafid, Pak Nanang, Bu Yuyun, Bu Iis, Ibu Nigeris, Bu Ani, Bu Ida, Bu Lina, Tiubruk, Pak Lurah Nur Yamin, Pamah Muna, Pamah Nahasni, Siti Aisyah, Teh Ida, Nengila Bu Dita, Anu Sami-Sami Manco, Persana Kang Ahmad, Di Cineam, Agar Sana Pak RT, Ndep, Tidawi Kidang, Sadaya, Jamaah Majelis Taklim Nuri Cepong Pusing Kuring sadaya nujuman corina saat ayina. Mudah-mudahan dina saat ayina urang nujung ngelaksanakeun ibadah puasa aya dina pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang ngeraskeun deui ya Ali wahe Sayyidina Ali. Bi'sa shodiku eta panggoreng-goreng nambah baturan. Alladzi anu yukossiru anu nelatkeun pis
sodikihi dina sosobatanana. Wayuk si jeng sok nyaritakeun sirrohu kana rahasiana. Ya Ali wahai Ali al-Qusadikin, ari sarebu babaturan kolilun eta saeutik. Wa adu jeng ari musuh wahidun hiji kasirun eta loba. Ya Ali wahai Sayyidina Ali li sodakot bikin anu sosobatan alamatun eta pirang-pirang cini. Ayaj ala eta ngajadikeun malahu kana harta nah duna maliki sanapun harta anjeuna. Wa nafsahu jeung kana dirina duna nafsika sanapun dirina sanapun diri anjeun. Wa irduhu jeung kana kahormatanna duna irdika eta sanapun. Wa irduhu jeung kana kawirangna isodik duna irdihi eta sanapun kawirangna anjeun. Masih kena nyarioskeun wasiatna Rasul ka Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ya Ali bisa sodiku alladhi yukosiru fisidiki wayum sisi roku panggoreng-gorengan nunga baturan anjen teh nyatana sok nelatken dimana anjen butuh jeng sok nyaritaken kena rahasia nu ayah dina diri anjen. Jadi lamun tema orang bogan jaman nunga baturan kena diri anjen boga dulur, boga karabat, boga babaturan anu sok nelatkeun tatkala anjeun boga pangabutuh jeung sok nyaritakeun kana rahasia anu dimiliki ku anjeun saur Rasul ka Sayyidina Ali bisa sodik eta teh panggoreng-gorengan anu ngabaturan. Da ari nu hade mah tatkala urang aya dina diri batur lamun teh pangagaduhan rahasia ka gorenganna sok sumputkeun. Geni kudu disumputkeun sabab pikeun ngajaga kana kahormatan dirina. Contoh Imam Hatim seorang ulama anu besar anjeunna jadi pangkat waliullahna teh gara-gara nyumputkeun kawirang batur. Hiji waktu ka Imam Hatim sumping hiji istri anjeunna rek naroskeun permasalahan agama pelebal-lebet ka bumi calik bijil angin ditukang. Biasa nari istri mah memesan ya soraban kempes beda jumlah laki laki mah biasa tarik sebab harus naya mikan burung wajahna era eta istri jadi Imam Hatim ya istri era akhirna Imam Hatim pura-pura jadi jaman untuk ngupi nanyakan masalah agama dijawab nakar itu kadia buki tarik naroskinana buki teka kuping ku Imam Hatim sehingga hilang kawirang nanu ayah nyata istri berarti soranu tadi tihadap oge dan tidak muncul teka kupingin ku Imam Hatim mulang dina kayaan bunga sok sanajan masalah dan teka jawab ternyata Imam Hatim diangkat jadi waliullah mendibik pasihan pangkat al-aqsom am-abdabitore. Kira-kira ibu-ibu lamun keur ngariung eh bijil angin sanggup repeh moal. Ya Ali wahai Sayyidina Ali al-Qusadiki qalilun wa nun wahidun kasirun. Sarebu babaturan saeutik kene tapi hiji musuh. Loba. Jadi biasanya orang semuanya kata-kata mutiara 1000 teman masih kurang 1 musuh kebanyakan. Nah iya ayatnya kita pindah usahnya al-Qusadikin qalilun wadun wahidun kasir 1000 babaturan seetik ini tapi lamun hiji musuh loba teuing. Kok ngelamun tema umat Islam jeung umat Islam teh kan dulur isuka di alam kubur ogen bakal ditaros waman ikhwanuka sadulur anjeun al muslimin awal muslimat
wal mukminina wal mukminat, muslimin jeung muslimat, mukminin jeung mukminat. Jadi lamun kama jeung dulur jeung babaturan kabehanna, maka bakal ngajadikeun saksi isukan di alam dunia jeung bakal ngajadikeun saksi isukan di akhirat. Bahkan umat Islam teh mah digambarkeun ku rasulkun kalian den wala takun kal udunen. Bukti anjeun seperti pandangan dua, ulah bukti seperti cepil dua. Dina pada babarenganna. Jeung babaturan ogénan kitu pun kalian den wala takun kal udunen. Bukti anjeun seperti pandangan dua, ulah bukti seperti cepil dua. Gini ulah bukti seperti cepil dua, filosofina cepil mah deukeut tapi tarapa pangi. Ko anjeun teh boga dulur, boga sobat, boga babaturan tapi langka silaturahmi. Kal udunen seperti cepil dua. Kaduana tarasi rohok tara menangka musibahan. Lamun teh mah cepil nu katuhu bijil saresma kapanasan ngalir ka handap. Oh sok nu kencang adareng-dareng ngalongok tara. Di ibaratkeun anjeun boga babaturan, boga sobat, boga dulur, aya dulurna aya nu geuring gedekeun ngalongkal kuntunen seperti cepil dua. Katiluna filosofi cepil mah sok panas urusan dunia, salawasna yang akur urusan dunia pada aku Allah dipasikeunana teh beda-beda. Ibuku salaki di pampasian anting suweng nu hiji 10 gram, nu hiji 3 gram bari beda bentukna, dianggo moal. Kan moal, hartina sok salawasna yang akur urusan dunia. Tapi bukti saur rasul kal udunen seperti pandangan dua. Ari pandangan dua masa lawas napa pangit tatkala takbiratul ihram Allahu akbar nu kenca jeung nu katuh papangi salawasna. Lamun teh mah ateul kunu kenca digarok kunu katuh ateu nu katuh digarok kunu kenca sanes suku sasama pandangan nu aya dina badan ateu digarok. Dina pimping digaro, dina bujur digaro, kunaon digaro mah pandangan. Hartina pandangan mah aya kepedulian sana sungkul ka sasama, tapi di luar keluarga ogénan saling bantu. Kaduana filosofina pandangan ibaratkeun urang boga babaturan teh ngagaduhan tugas na masing-masing. Nu katuhu bagian nyuk cai nu kenca mah bagian ka tukang ome cing kira-kira osok paseuleun nu katuhu jeung nu kenca. Ceuk nu kenca manehun da ieu babau tara. Hartina tatkala urang jeung dulur jeung babaturan jeung sobat masing-masing ngagaduan fungsina masing-masing. Lamun dina tataran sebuah negara kiwamu dunia arba'atu fisolin tegakna alam dunia teh kobat komponen perkara. Bi ilmil ulama ku ilmuna para ulama ngamalkeun kana ilmuna kaduana wa bi adlil umara ku adilna pamarentah wa bi saqawatil agnia ku bageuranana jalma nu beunghar wa bi duail fuqara ku duana jama-jama nu fakir. Lamun teh aya kebersamaan maka kiwamu dunia bakal tegak kesejahteraan ketenangan ketentraman alam dunia nu keur urang dijijingan. Tingali pandangan dina pandangan aya jari teu lempeng kabehanna biasa nami indung leungeun nandakeun ka utamaan ka alusan ibu ditaros ceuk jeung naon buka puasa teh jeung daging hayam pasti ku jempol enak tara ku curuk enak teu ka hati biasana ku jempol aya nu naroskeun alamat paling mana bumi namang anu biasana ku jempol paling gitu nandakeun ka hormatan. Sebagai seorang pimpinan nandakeun kana kehormatan. Kaduana aya curuk. Ari curuk mah biasana nandakeun ampok. Ibu jeung bapa pasea kosoku indung leungeun sok gara-gara bapana, gara-gara indungna tara, tapi ku curuk. Tah gara-gara bapana budak lebih ka kieu teh, tah gara-gara indungna biasana ku curuk.
inung leungeun simbol kehormatan, simbol pimpinan, tahan anggota anu sejenak ulah milu amekeun antep sejuruh masina heuras, danu heuras masok leuleu sorangan. Sebab lamun milu heuras sakabe anggota badan ahina seni capok, teu nimbulkeun kana katenangan, katentreman jeung kaamanan. Ayah ini cingir, ayah biasana cingir majang ngodok anu goreng-goreng karena irung dipijenan, dibeku enjing-enjing. Ayah hayang kerkumahkar, bahulah bansok dicolok cingir, diutek-utek, oh no, nanti ayah inung lengan selaku pimpinan, tahan anggota nusajena, hormati dulur anjir, sok sana jangan usaha narunjir. Sok sana jangan usaha najeng batur hirna, harga anda etate dulu. Maka wasiat Rasul ka Sayidina Ali, lamun teh mah anjeun boga babaturan sareung saeutik keneh, tapi lamun teh mah boga babaturan boga musuh hiji loba teuing, komo lamun urang isukan dina waktu sakaratil maot, dina waktu maot teh dianterkeun janajah hekseun nu ngarayana leuwih di 40 jama nyolatan. Terus lamun nu nganterkeun janajahna seurang ngabring ditaros molek nganterkeun teh naya mayit sae, sae naya mayit teh soleh, soleh nyebutna jadi saksina jaman hirup di alam dunia bakal-bakal jadi saksi isukan dia umal akhirat diaminan ku malaikat mentak sing loba dulu, sing loba sahabat, sing loba karabat. Hadirin wadiyabalar galu rahimakumullah, tersana Kiai Ahmad Syafi'i selaku pimpinan FKDT Kota Tasikmalaya, alhamdulillah tiasa mancung, mudah-mudahan dini di Kota Tasikmalaya langkung mancung. Ya Ali wahai Sayyidina Ali ni sodafati alamatan alamatun nungabogaan babaturan karabat sahabat ayat pirang-pirang ciri ayat alamaluduna maliki ngabogaan harta telain milikna tapi ayat silih bere lamun teaman ngabutuhkan harta benda dimiliki kurang ngarana babaturan masuk pasti ke da bakal katingali mana babaturan anu tulus mana babaturan anu modus. Tak kau orang kerti guling kahanap kerti uji ku Allah harta benda te ayah segala te ayah biasana nulain babaturan sejati mengajar rawuhan bahkan ngahina BBAK sebab jawab bakal diuji boro-boro pangkat orang jama biasa Nabi Allah Ayyub alaihi salam anu kategorikan anjir seorang Nabi anu mulia harta benda nasur ketokohanna diakui kusadayana putrana 12 istrina 4 ngagaduhan murang kalian nubuk sarol iblis dikaunjukan kalau ya Allah Nabi Ayub getol ibadah tekulantaran ngabogaan harta benda nanu loba sehingga tenang tina ibadah cik Allah sok coba uji ku anjir. Iblis datang ke hanap diduruk harta benda Nabi Ayub ger sholat cik iblisnya Ayub sholat wae batalkan atau tingali harta benda anjir se-FKBH-nya diduruk beres sholat Nabi Ayub ngajawab harta titipan Allah hiji waktu genan bakal dicana ku Gusti Allah cik kira-kira ibu lamun ger sholat lohor hek loket atau HP tinggalin di buruan rek sholat telah reka batalkan sholat nyokot HP atau nyokot dompet di buruan. Unjukkan iblis ya Allah ayub getol ibadatnya kulantaran ngabogaan keturunan 12 yang penerusna uji ku anjir putra-putra nakar calik di hiji bangunan di oyak geneta bangunan runtuh mau cadayana Nabi ayub ke sholat ayub tinggali budak anjir mau kebiaran katingan bangunan beres sholat Nabi Ayub ngajawab harta anak titipan Allah hiji waktu ogenan bakal dicanaku Gusti Allah cing orang itu sanggup mual
Namun cepayak teteh pembagian bansos jam genep lewi di jam genep geus mau nang undian cing kira-kira hadirna jam sabaraha? Meureun kita subuh mah jam 5. Katilu cing iblis ya Allah Nabi Ayub geto ibadah teh kulantaran fisikna sehat. Uji ku anjeun eta iblis lebet kana irung Nabi Ayub jadi penyakit ararat. Ningali gaduh panyawat kitu. Istri nu opat nu tilu mah hayang dicerai ke diwati hiji. Dihina ku masyarakat, dicaci maki ku masyarakat, harta geus daya, anak geus daya. Istri ogenan menta diceraikeun kecuali hiji. Terus diusir dari ku masyarakat, digandong Nabi Ayub ke sisi leuweung, diusir kene deui ka lebet ka tengah leuweung. Tapi ibadahna teu. Tadina waktu keur kitu katingali mana babaturan jeung mana lain babaturan. Lamun babaturan urang keur senang datang bari barang pentas, tapi lamun teh urang keur diguling ka hanap, ngajarauhan bahkan ngahina bebeakan eta lain sahabat nu sejati. Harta nu dimiliki na sahanapun, jadi tak kelaya babaturan nu butuh sok anjeun bere lamun anjeun boga mah. Wa nafsu duna nafsi ari dirina sana pendir anjeun lamun kana babaturan meunang ka musibahan dina dirina sok anjeun ogenan minimal milu ngarasakeun sabab al muslim kan ka jasad diluahi ari umat Islam teh saperti jasad anu hiji satu sama lain saling merasakeun nu hiji gering nu sajen ogenan milu gering ngarasakeun. Tatkala keur nyeri panon teu purun digawe hayang nasare nyeri awak kumukur nyeri waos dahar teu asup sare teu tibra da nyut-nyutan datang ka dokter ogenan aya aturan teu daek langsung cageur kumaha mun teu cageur wae nah meunang kumaha haram meunang cenah lamun nyeri waos teh kuciki jika kamu ciki sorangan, cina gula bu ciki sarak ya tahu, bisi gula. Ayat alamalau duna maliki wa nafsau duna nafsi diri na sana pun diri anjeun hartina kudu aya kepedulian. La ilaha illallah la maqsuda illallah sabab tujuanana ngabentuk ngahiji teh rek neangan rindona Gusti Allah. Paingan atuh jalma nupang alus-alusna jeung Rasul khairun nas anfa'uhum linnas. Pang alus-alusna jalma teh jalma nu mere manfaat ka jalma anu sejena dina sudut harta dina sudut diri minimal aya kepedulian lamun aya tetangga tatangga aya babaturan aya sahabat sumping ka bumi heger keluh kesah dina masalahmu abdi teh loba hutang tapi ceuk mukeuleum ceuk aing mun tong sok manjuk wae jeung ceuk aing teh dicarekan leungit katenanganna tapi minimal ku bahasa anu lemes mungkin masing sabar hiji waktu Allah bakal masihan jalan keluarna tenang hati. Nah, kalau betul kena nau daukan ku Rasul, khairun nasi anfa'uhum linnas. Pang alus-alus na jamaat, jaman nu mere manfaat ka jama anu sejenna. Jadi saksi ku kahadeanana, loba nu nulunganana, tatkala tadi urang dianterkeun ditaros, nah mayit ieu teh sae-sae kompak ngajawabna diaminan ku malaikat. Kasukeun ka bagjaan nu ngalongok nu ngalayan nu ngadoakeun seueur jalmina maka ngajadikeun wasilah kana kasalametan isukan di akhirat. Wa irduhu duna irdika. Kagorenganna kudu ditutupan teu meunang dibuka-bukakeun. Filosofina kan Allah oge nanti tanutupan kagorengan nu dimiliki ku urang. Coba bayangkan orang titah pakai baju, titah pakai celana, titah pakai rok, tutupan sesuai jeung kemampuan masing-masing. Dalam utama dari tutupan sih, karena mual dayang dayakeun deket, ibu rek ngaji di tataran yang
kawehanana aya nu unjurna hideung geuleuh ningali na aya nu budug wae aya nu kurapang aya nu babak wae teka lebet muadakeun ngahiji naon sababna katingali gogorengna ku Allah kita ditutupan ditutupan ku baju ditutupan ku sarung ditutupan ku calana hatina tatkala anjeun boga kagorengan sok tutupan komo kagorengan nu dimiliki ku diri batu nu tarita Imam Hatim unggul diangkat jadi waliullah gara-gara mampu nutupan kagorengan anu sejen. Ulah sok ka dicaritakeun kagorenganna urang teh sering jadi pengamat batur tapi poho ngamati karena diri sorangan. Matak wa irduhuduna irdika. Kagorengan babaturan, kagorengan sahabat, kagorengan dulu tutupan. Sabab sahana pun kena kagorengan anjeun. Batur mengkur sakit tu kagorengan, tapi diri malawi goreng tibatan manehanan. Nah eta di antawisna anu diwasiatkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Sayyidina Ali karamallahu wajah. Hadirin para jamaah wadiabalan galung rahimakumullah. Terakhir dina ieu kasempetan sakumaha biasa urang muhasabah kana diri. Urang maca kana diri. Yen diri urang teh lain jalma nu bersih. Diri urang teh jalma anu kotor, jalma nu bobolokot dosa ka Allah Subhanahu wa taala. Nu apa dosa buat diri masing-masing. Dan cek Rasul ngadaukeun saldo miroka. Tanyakeun kana diri anjing masing-masing. Maka lamun teu urang secara jujur dina jero hate masing-masing. Dosa demi dosa kurang dipidamel. Sehingga tumpukan-tumpukan dosa isukan bakal dipertanggungjawabkeun ku urang. Kumari sakitu dina ieu kasempetan urang sadaya urang peureumkeun panon dohir. Urang bukakeun panon batin, urang ngaoskeun istighfar sasarengan. Mudah-mudahan melalui barokahna istighfar hiji Allah nurunkeun pangampura ka urang sadaya. Melalui barokah istighfar bilih ka diri urang keluarga urang. Tatangga urang teras-terasan maksiat, mudah-mudahan Allah nurunkeun hidayah sarta taufik. Melalui barokah istighfar putra-putri urang sadaya mudah-mudahan sing kalebetkeun putra-putri anu soleh tur solihah. Melalui barokah istighfar ibu rama urang sadaya, wargi-wargi urang sadaya nu parantos mulih ka rahmatullah, mudah-mudahan ditampi nang Islam nang dihapunkeun dosana, ditempatkeun dina bataman surga Allah Subhanahu wa taala. Melalui barokah istighfar mudah-mudahan ya radio Galuh Surya Kencana Lampung Majen. Oke, nyuhunkeun doa lembaga pendidikan dipimpin Gusti Guru mudah-mudahan sehingga dina kamajengan, sing aya dina kalancaran, sing aya dina kegambiran. Salamina ya Bapak Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Sakali deui urang beureumkeun pangandohir bukakeun barang bade, konsentrasi jeung pikiran, konsentrasi jeung hate, konsentrasi jeung anggota badan. Urang pohogeun urusan duniawi ka hayang jeung pangandohir. Tapi hatena urang manten ka zat Allah Subhanahu wa taala melalui aosan istighfar. Tarik napas sadayana bahwa napas adalah pamasihan di Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Wa tubu ilaihi. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Wa tubu ilaihi. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya.
ilman nafi'a wa wafi'i amalan makbula wa wabli rizqa wa si'a wa tubu alayna taubatan nasuha وَتُوبْ عَلَيْنَا تَوْبَةً نَّصُوحًا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي امين ساتاجان ngahiri karena ieu pangaosan aya sabab para pamumun ka hiji pirehna di forum pondok pesantren Priangan Timur muletakna di komplek kadaha insyaallah dina dikawitan dina dinten Rebo perlombaan kultum sinaran masjid utusan dari pesantren-pesantren Sepriangan Timur Gunung Bade Ngiringan di mana ayana mangat yang tun daftar di forum pesantren Sepriangan Timur di dadah kedua na pirena SMP terpadu Istiqomah pondok pesantren Al-Istiqomah di tahun ayana nukadei santri sinang siswa baru kepada bergabung sinang pondok pesantren Al-Istiqomah mangat ya saya daftar secara online atau nabi daftar secara offline. Mulalesna tina Al-Qur'an sirna Al-Hadis mulapat atina kekongsi muri. Wallahul mu'afiq ila amin tarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.